Oh. Ah, eta geus snack tah. Atuh ke suku na heula nu hareup tadi geus snack. Tah, geus kitu mah naek. Keke heula modal, heula modal batur modal. Ah, tanya dia maran di upang teh apes. Orang batur hayang modal ya. Engke heula can teh hiji deui nyelap. Lain nu hiji nyelap. Nu kiri tah nu kiri. Ah, eta geus dek tah. Atuh ke suku na heula nu hareup tadi geus naek. Tah, geus kitu mah naek. Keke heula modal, heula modal batur modal. Ah, tanya dia maran di upang teh apes. Orang batur hayang modal ya. Engke heula can teh hiji deui nyelap lain nu hiji nyelap nu kiri tah nu kiri.